pangitan laki rabi rahayunya nu dipalar sewe siwi widi surti. Bye.
Wilujeng enjing ka sadayana sampurasuh. Rampes. Alhamdulillah aki geus mimiti midang deui. Bunga ye midang teh di luhur gunung. Tiis kulan di dieu mah aki teh. Aduh, bagja geus opat bulan ieu teh heeh. Ku COVID-19 aki teh. Ka jedog di imah bae ieu teh aki teh. PT aki PT. PT pisan aki teh kieu geus sayang manggung. Alhamdulillah yakinnya. Heeh. Pon kitu deui atuh da aki teh meureun ka dieu teh nya. Urang teh aya pangulemna ti Bapak Hajat sakulawargi pikeun ngabagiakeun ngabungahkeun ka ieu panganten anu alhamdulillah cenah geuningan geus 200 resmi. Alah aki ka dieu teh ari di piwarang mah ieu teh nya cenah aki si teh sing lami cenah ieu teh hayang ngahibur para anan wargi-wargi sadaya urang dieu eta tapi da aki teh bisi ka kaburu lali teuing ieu teh aya tugas anu utama ieu teh aki teh nya. Oh kitu nya eta. Oh, apa ini teh hayang didungakeun ngai ieu teh. Oh kitu. Oh, malah manar aya kalancaran urang teh aya kasalametan urang teh. Nyaho. Tah ayeuna aki rek nyumponan janji eta hayu urang sising lar heula. Bisi aya juri-juri setan-setan marang hayangan. Wau ngamuk baca. Nuti balah wetan, nuti balah kalir, nuti balah kidul. Ningkah sing jauh siang. Betong buani wani datang ane siang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya. Aha. Ngos, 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 ngos. Bisi kala lanjuan jor yang lagu ngenyer usuk. Urang geus cenah mabakeul ayo ajaking dayang-dayang ayo kaayaan aki majang-majang cenah ucuk beunang sia ku aing rek dibekel ngarah ditebus kudu buku inungna tapi kaki itu aduh tapi kanyuel wah cah ayo urang-urang bapak urang mabak banganten geus jangkeul ucuk dayang-dayang ayo maju maju maju. Thank you.
juga terima kasih sama teman-teman guru baru.